Kesel kieu euy. Si Koko. Masya. Adieu. Dieu. Dita, Dita. Masya. Lu mana kerasa? Siap, buka useup lin. Useup bapak sia. Cokot. Aing minjem useup, aing useup, aing aing pegat kemari ku lele. Pegat ku lele. Wah, sia nyokot useup. Terus ngalat cacing heuh. Aing mah hicing di dieu. Hicing atuh. Nya. Bagoy. Siga nu teu ikhlas ka aing teh bagoy teh si jelema mun lain bulan puasa diteukat ku aing budak. Tolol. Tempat meni panas di dieu mah sia meh iuhan teh. Ieu kunaon aing kieu. Kuat baretol kieu aing jalan reungit. Keselnya. Naon atuh di dieu sia. Sia kan ngajakan ka dieu. Eh. Oh ya. Ayam sih nu meunah. Ayam wae ayam sangu lah, eh sangu. Itu nu sampe sampe ayam saha teh. Saha kieu bulan puasa ieu bager. Ayo. Ieu nangka ira gede nya. Lain kaya sih mau waluh. Katewel waluh sia. Nah, naon atuh? Nah, sampe sampe sampe. Di situ di kebon Wantur. Saha sih Wantur? Aya pokokna mah wa aing. Wantur ngaranna, Cok. Oh, itu. Aing eh wae sih mah ya. Sia Wantur Wantur anu mana? Aing wah. Arek mah. Beunangan moal ieu. Aya jelema na eueuh. Aing cara Kayak jelema nama aing tanggung jawab hayu. Oh, panas tuh. Cuma warung sih di dieu mah euy. Dekat dari mah tuh geus we deh. Ayo deh. Aing. Kumaha sampeu teh? Cik sia nyao. Lupa aing nyao geus belah dieu mah. Lu udah hareupeun Geudeung heula sok wae jelema aing sieun. Ah, itu itu itu. Wah, itu sih itu. Aduh, aduh eta mah. Aduh, lawan itu. Eueuh sih. Aisyah mah mawa naon eta dicarekan atuh eh. Aduh, engke teh orang. Meni engke atuh ulin mah gerak meni eh. Openan wae kade rot cot. Sing carek. Wah, gede atuh tah mah. Atuh eta mah eh. Anu leupeut teh nu leupeut. Kudu ieu liangan ieu. Ieu mah bisa dimakan. Tuh, atuh potong anu batur gede-gede. Gede mah. Cuma di jerona nya. Coba ya. Gede gede. Bae cek apa nya. Kita atuh bantuannya sih teh meni ningalikeun. Heuh, teh. Coba ningalikeun. Oh, akbar. Hese mah euy. Ayo ieu teh gitu. Bisa teh dot. Atuh ulah dikorehan anyawan ke jejakna eh. Atuh urang tancapkeun deui api-api rungkad. Coba ayo angkat atuh. Aing kieu kana barang paok mah pengalaman maok sampeu mah. Pantes atuh siapa kaurinya? Oh, pantesan sih mah. Tapi angger nu ieu hese euy. Jana ieu mah ditahian di jero ieu. Atuh ieu mah lila manten atuh aing power we nu bogana ka dieu. Tenang, tong panik, santai santai. Kos sekali dua kali saya nyolong sampeu teh pantes. Kerira. Kamari aing kur jadi jiwir doang. Eta si badot. Tolol nih, geus mah gede gede. Kalakuan teh. Taruah sih mah juga ditalian di jero aing yakin. Aing kumaha ieu? Di mana diuseup nu najis? Aing kur carikan mobil aing. Carikan mana euy? Aing aing kur carekan mah euy, geuning. Bantuan atuh sia aing mau ngomong wae eh. Oi. Sok samponya. Aing bejakeun sampo mah. Saya itu, Dot. Dot. Saya itu eh. Udah tuh. Ulah tolong. Cirian, cirian. Ah, eta Dot ai sia eh. Cirian beungeut Aing Cirian, embung cirian. nyawan, aing embung. Awas ya Jadi mau masalah aing sia. ku aing sing patah. Ya, Aing kamari mah henteu atuh sia. Sing mau aing ku aing. Ah, aing. Ieu, kerang cirian ieu beungeutna. Ka mana kerapan? Selamatkeun deui. Kamari mah aing henteu sih teh. Saha sih eta mencurigakan kitu eh. Teu nyaho. Budak teh ka mana cenah lila ieu teh. Rarate li Bagong teh. Nih, mikeun sampah we, aing mana berat ih anjing teh. Mikeun aja jauh keneh ieu teh aduh. Dia power aing jelema mikeun. Eh, si Pod. Keur naon teh Pod sia? Ka mana? Aing teh mikeun sampah ngan pagawean teh ngan mikeun sampah we. Ada ning daekan. Barudak di mana Pod? Nya aing ge. Si urang milu jeung aing yuk. Udah kemana sih teh? Nguseup. Heuh, ayo dah, aing capek daripada mikir tidak mikir anu sampah. Belum dadaekanana tuh sampah di Ah, pan aya teh ka kolot mah bener-bener ngawaro di teh naon oge. Kuliah. Atuh henteu sama ibadah. Udah, Ayo. Eh, geuning atuh si Miko. Dah ngadaguan sama eta mah lila wae engke we. Useupna di manehna, Cok. Eh, heueuh, aing kudu ka dinya deui. Urang di ditu we mah ulang. Ayo dah. Ini si mah Badot meni rupa-rupa atuh eh. Nah, anjing setengah. Aing pan kamari mah Tapi sabarnya eh eh meni. Ada Ih, sia mah emang ngadaguan anu teu puguh, Pod. Nya, aing ge lieur. Lila keneh sugan si Miko mah. Sugan baper Aing ku rada aing. arateul di dieu mah. Soalnya tadi dicarekan heula, dititah-titah di ku aing. Eh, atuh da naon sia mah ka jelema teh kitu wae. Atuh kajian teuing manehna pan ku barudak ge sok dititah-titah, manya ku aing teu dititah-titah. Deh mending geus hayu ti heula deh, ti heula mangkat. Aing geus karesel. Dagoan di Ciliwung heuh. Heeh ya. Ayo ah. Eh, tapi useupna dah kajian teuing nya useup-useup teuing useup teh ayo. Ngodok we bing. Jan aing ieu. Suh. Gara sia dah. Wah, sia ieu mah. Lu kamari mah eueuh sih. Eh, meni. Carekan we si aing kanyahoan kena teh. Eh, Tanggung jawab sia mah ayeuna naon sia ah. Ti Bang Sambo atuh deh. Tadi ngalain saha jelema na kuncirian eta Saha jelema. sih eta emang saha eta kebon wantur-wantur teh. Hah? Saha kebon wantur teh? Dua batur. Wah batur. Itu boga kebon ieu teh. Eta kebon wantur dua batur. Wah batur. Tapi aing kamari mau ku aman. Aing sia mah mau ku aing kedeung ya. Nah, daripada hayam semua tengah waro. Arek hayam wae. Lu kan di mana? Aing kamari pan hayam teh enggeus, mun numi aing diarala ku sia. Eh, atuh tengah leutik aing nu dagingan pan. Eh, ikut ka kituna atuh ayo ah. Kawan ya? Untung nu leutik teuing atuh. Heuh nu gede tuh sia, boga hayam gede teh nu masih ge ka aing. Boga nu gede mah tang hiji deui tuh ge bikangna jeung danten. Geus capek aing ningali saria. Hayam meunang aing kanyahoan budak goblok. Urang lauk dari gula. Wah, gula saha? Ah, saha urang tadi. Aman moal. Ayo sih mah cara sia naon wantur-wantur. Tak budag ya. Heuh, ayo. Oke, memang kan urang ngabejakeun mah urang budag ya. Atuh urang siksa atuh jelema. Urang teh dihakan teh jelema. Alumkeun ka kula sekali mah. Bejakeun aing nya. Aing sing bebeja ka kolot aing mah teuing, aing nyeureun di jiwir. Emang bener kalakuan sia mah eh. Kamari mah aing henteu bener aing. Ayo atuh ayo. Ayo atuh. Ya. Moal carekan ieu bener mah aing. Urang cirianna mun ngahok deui mah. Bulan puasa itu ayo. Pod itu si Miko pod. Eh, aing ngadaragoan weh. Jangan cacing. Atuh meni lila ngaran cacing teh si mah kos ka Mekah. Ai sia teh pendirian si pod atuh sia mangkat sorangan eh. Aing aja boga bing. Udah ayo geus mangkat ayo geus ayo. Ai sia geus naon geus. Itu sak budak. Pod atupkeun ayo pod dah. Mangkat mah bener. Si Azril kemana? Eh, pan tadi teh jeung urang meureun. Pamaen nu ngajakan ngalauk teh. Nyahoan teu pas naon sih. Nyahoan meureun. Gila. Mang menang nya. Mang harus teh dicai palit. Kamarana tuh? Ayo biasa ulin. Kabur Bang. Silakan tasya. Udah gaing. Mau sampo. Heeh. Ayo udah aing ganggu aing toh. Udah. Apa tadi? Dia tak suka. Di dieu lauk mah ngala teh mendingan ka Ciliwung moal meunang atuh. Lila-lila tuh budak teh mana ya? Mudah-mudahan atuh aya lele-lele aja. Eh, eta budak si Acil saya dunia deui Aisyah. Ngaleungit wae ka tuyul sia mah. Ame leumpang lila-lila atuh sia ngalalap moal meunang. Pak aing tadi ngaganggu zaman itu teh nih, Pan. Itu lama bet sampeu. Anu eta anu tadi keur ieu anu nanti kanyawan ieu ku aing di jailan di balot. Pas dihandap, Oh, aya emang. Aya ku aing jailan ieu babeh make batu keur mancing maena. Tuh, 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 tuh.